Subscribe sia. Mun subscribe, pitus ku aing. Jadi oge menganjang. Awak seungit. Irung dibersihan. Ah, tinggal nungguan motor. Tapi kebal amat sih abah ya. Tidak ke bazar doang. Meuli eta sempak. Tapi euweuh bae. Ilah, dugan bae lah. Panjang nih. Naon sih dilakukan aing? Kan udah di dieu sia. Setelah aing, kamari ge setelah aing. Kepo sia. Ulah sok laju ngegas bae sia tuh. Aing mah nanya benar-benar sia ka mana? Sia nu ngegas. Sungut-sungut aing. Ngomong-ngomong sia, ulah mani uncatin kok beget aing sia. Emang ngamuk tuh, udah ngamuk. Udah ngamuk, udah ngamuk. Ngajak ribut bae sia. Heeh, aing mau ke motor ya. Aing boga tuh ke rumah abah aing. Emang kemasi dia kemana sih? Lu juga begeran sia. Sia sia ka aing. Untung sia make kopiah. Dihargaan ku aing sia make kopiahna. Make kopiahna rajit banget cok aing. Aing mah sieun, aing hok motor anyar keneh, aing sebut jeung sia ke motor aing ajur. Ah, terus kieu anyar. Ih, yang penting boga motor. Anyar nu aing. Kembali walaupun second ge aing mah meuli sorangan. Oh, sia ngegas bae sia. Slow bae ngomong jeung aing mah. Ih, bercanda. Oh, slow bae jeung aing mah. Sia ngegas aing ngegas. Untung tukang gas naik keneh. Lun euweuh ku aing gas acak-acak tuh. Ari sia mah ngomong naon bae, aneh. Kok tukang gas-gas disebutkeun. Terserah aing, bacot-bacot aing. Naon deui? Tuh kan sia ge. Geus slow, slow, slow atuh. Geus sia ulah ngegas, aing ngegas. Bau sia, tah, makan naon sia tadi tah. Ama aing cai ngisang, tadi cai ngisang. Ya ada sia. Senang aing. Lebok, lebok. Gedeng, parfum aing mana nya? Aduh, ketinggalan. Ah, eta. Bau sia. Sia ulah iseng aja ieu, am kanyang anyarna. Tadi kemasi, aing mah dek ipan ieu. Dek kemasi kemana aing mah dek ngelancong tadi nama. Aing geus ulin nungguan motor doang. Ayo tuh, ngelancong mah sia. Kudu nungguan motor heula. Lah, bapak mah kebal, main sepak bolong kan? Atuh sepak bolong. Atuh Atuh geus emang jalan bae bareng. Sepak karena daun cau. Geus aing bae bareng ayo. Bener sia. Ayo. Nah, kitu aing sia bager aing bager. Makan ayo geus. Emang kumaha jelema-na? Nu digalak-galak deui. Itu kena aing geus. Ih, bareng tuh. Berangkat. Tas si teteh sapa geus tunduh wae jam sakieu. Tas bagadang meureun nya. Heeh, Mak, tas ronda. Oh, tas ronda. Kamari jadwal rondana si teteh. Heeh, Mak. Ih, ngeunah ieu. Biasa aja teh. Wah, bapak aing ke dalam luar tuh. Lancung ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh si ade rek ka mana penting-penting. Terus sieun diculik. Pan aing sebut ade bae sih. Aing pan umurnya geus 17 tahun. Geus dibejaan ge keur ieu. Ai mak, Ipan mah geus tua, bukan ade-ade lagi. Ah masa sih Neng, mama teu percaya. Ai iya mak. Iya, Ipan mah geus gede geus umur 17 tahun. Teu percaya ibu mah ih si ade mah ngawadon ya. Kudu kumaha tuh Ipan mengungkapkanna? Kumaha tuh nya? Bingung ibu juga. Terus ade kenaon ka dieu? Dengan jang, dengan jang. Rek nganjang ka saha ade? Ke ibu, eh salah, salah, ke Bapak Bi. Oh, ibu mau main. Udah tuh kalau mau main sini bae. Ade mau main? Ya udah ibu nyieun kopi lah nya. Makasih ibu mertua yang cantik. Eh bu, bu, lain kopi. Cucu bae cucu. Cucunya beak deh, aya ge kopi hideung, eta ge pahit, eta aya gulaan. Daek teu? Duh, aing berkopi pahit sih, emang aing dukun. Ya udah bu, gak apa-apa. Ya udah ibu bikinin dulu ya. Nanti lah, pada aing teu ngopi. Bareng gandeng gandeng gandeng. Biar dulu batur motor. Tarik, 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 tarik. Motor ieu soalnya. Pai kapiheulaan, Om yeuh. Om. Hah? Pihelaan tuh. Sa, sa. Es boncel. Ih, eta, Irfan datang di Dubai eta ih. Ini urang ngecebot stang motor heula nya, kalau aman. Ya, tapi kumaha ieu carana ieu? Amun aya urang ulin moal aman tuh moal resep teh lah. Tenang, tenang. Aing boga bae akal mah. Urang kerjain bae. Kerjain. Oke, aman. Oh, iya. Siap. Ngomong sih tadi? Geus lah pokona mah, ayo. Rencanana sadi aing nya. Aduh, siap lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keun nya. Can muhrim. Mahrom. Muhrim Tong mah. gelut, tong gelut. Mahrom. Oh, aing poho bae. Tong gelut. Itu mah sekolah bae. Ieu mah gelut heula. Cium tong. Cium. Tah, geus. Sakit kan aing mah. Pan pan pan. Ini heulaan we sia irep pan. Pan. Aing tadi kapanggih mah sia. Sia teh balik tuh masih jak-jak bae. Kan keur lewat heueuh. Nu bener, Mang. Bener lah pan. Sayang be aing kamari teh nyalon RT, pan aing beungeut jujur. Nu nyalon RT mah aing menang. Masih teh balik tuh. Duh, aing mah. Aing keur ulin ngeunah-ngeunah ge. Ngaganggu bae. Tah balik segala. Oh, pan sia tah balik tuh masih tadi nyap-nyap bae. Geus atuh, bener. Bae pulang ya. Pulang. Tah, Ya, tadi di jalanna. bungut tah, pulang ya. Pulang. Iya, Tadi jalan ya. Iya. Ini nyulik, jalan-jalan ke aspal bae, ulah ke jalan tanah. Blok. Pinter sana sana. Atuh sih ulah deket pacot sia teh mah, kebiasaan sih. Ulah. Aing seneng. Tuh, Cerdas shot. ide aing mah geus mantap. Bawa nyana balik. Aing teh kepikiran kan? Tinggal urang ulin. Atuh sia. Oke. Neng, mun teu diizinan diuk sih, geus cangkelin langsung bae. Katanya Geus satu diuk di mana nya? Di dieu we. Teu naon kitu? Di mana lagi? Aing di luhur di. Launan. Aing aing di dieu sini. Itu isim kata itu siap. Anaknya lukeun bae. Atuh lah. Di dieu aing tah deket ka si Neng. Deket si Neng. Neng. Mohon, Mang. Dulu Mang, Mak, lebih tidur dulu ya. Jangan ngantuk, mau masuk dulu ya. Masuk atuh. Ah, itulah asup mah. Ngaganggu bae. Aing ge. Sul meulah bae. Ih. Sweet heula meulah sweet heula. Sedih ya itu dia. Bah, aing mah sing musek nyin masalah deui bae sih. Soalnya masalah sih, info aku masih saya diuk aing diuk, kecuali aing nantung saya nantung. Ih, aing nantung saya diuk maksudna. Ngomong naon sih siap bececet. Ih, sia. Geus atuh Mang, geus ah, tong gelut. Gepeting. Belum deket-deketin. Kacil, saya deket, aing deket. Mana jauh aing mah? Sia nu deket ah. Geus, tong gelut. Geus lah. Ih, barang. Berorang CS. Nah, ulah kemamaran ya. Oke, siap. Gitu. Nah, nah. Geus ini menang si Neng geus atuh. Oh, geus. Oh. Ada kabar mainnya. Ya si Mamang duduaan kunaon ieu ngalamun bae. Kesambet meureun nya. Woi, enak dek maling naon ieu? Puguh maling naon zaman ayeuna keur lockdown kieu. Mereka paraeh. Heeh. Geus lah. Lamun emang seorang paling baik. Ayo, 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 ayo. Eh, si Mamang ngalamun wae geus ah ka jero heula nyandak cai bisi haus. Lumayan lah. Lumayan. Keur boga duit kieu heuh. Zaman ieu sempak di lebaran. Nah itu, nah itu, nah itu. Tahunan. Woi, empel tah kuncina tah aya. Naon diangkat ieu? Tengah ih. Seru inget bebek. Jah, darongan nipu bae. Cenah mah aing nanyakeun, tapi bohong. Teu nanyakeun aing. Huh. Kerjain ku. Kerjain ku. Astagfirullahaladzim. Allah barik lana, bibir jokela, mungkin aja benar. Amin. Ih, mana aing dia kan bikin makan sih? Allahumma barik lana, bibir jokela, mungkin aja benar. Allahumma barik lana, bibir jokela, mungkin aja benar. Ya kali. Ulah, ulah. Ai, lagi telebuk, aduh jadi. Woi, pendek, Mas ya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh, Bukan saya sih yang ngerjakan aing.